Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya nu teu wajib ngajawab salam hiji jalma sare. Teu wajib ngajawab sabab keur pinter. Nu kadua jalma gelo. Teu wajib ngajawab salam sabab si eta mah urang cek ieu nu hadir lolobana nu calalager, anu sarehat, anu nyararing atau anu aredan. Teu langkung ngajawab salam nu kadua. Siapa? Mumpung tepang abdi jeung urang dieu, ibu-ibu urang siling doakeun heula. Mudah-mudahan saya berdoa yang jawab salam dengan kencang dan semangat. Mudah-mudahan nu hadir penting ayeuna didoakeun sing laloba duit. Wedos palebah duit mah. Tarik palurah palebah duit mah teu di mana teu di mana. Cianjur ge kitu sarua. Jigana sarua nepi ka dieu ge loba jurig duit. Sing lalancar urang dieu usahana, cepat suksesnya, cepat senangnya, tereh beungharna, tereh paehna. Ayo siang ngecalangap teu tulus kalepasan. Bu, oi cenah kah gitu aja lain oi teh. Mending hese maot, mending babari maot, mending babari mah. Karena sakaratila teuing teh ripuh, betul. Nanti bukan sekarang nising polotot didoakeun tereh paeh teh. Apan ayeuna mah keur soleh, keur ngaji, salam itu keselamatan. Yang jawab salam insyaallah selamat dunia akhirat. Amin. Nu ngabalar salam sami, nu maca salam insyaallah selamat dunia akhirat. Amin. Sok sakali deui tina hate ngajawabna tong make nafsu mekobul doa urang penting ayeuna sini doakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi sahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. La ilaha illallah la mawjuda la ma'buda la matluba la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna wa tawakkaltu 'alallah la haulun wa la quwwatun illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta maksudi waridoka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka liridogbohi azza wa jalla wa kullu niyatin salihah bil ikhlas wal qabul bil ijabah tabarukan fi du'a Allahumma antal ajijul kabir wa ana abduka dalilud dhaif alladzi la haula wala quwata illa bika. Allahumma sahhilli jami'un nasi minar rijali wa nisa'i min banuna wa banati hawa min kulli jihatin kama sakharta fir'auna li Musa wa lailin qalbahum kama la yang tal hadida li Dauda fa innahu la yantiqu illa bi idnika. Nasiyatuhu fi qabdatika wa qalbuhu fi yadika jalla usana wajhika ya arhamar rahimin. Amin ya Allah ya Rabbal. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi samiil alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubassiran wa nazira wa da'iyan ila Allah
Al ayat sadaqallahul adim wa sadaqa rasuluhul habibun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minas sahidina wasyakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Idin Allah widi Allah kersaning Allah abdi didampalkeun ditincakeun ka kampung nu dingaranan kampung pasir kebon kalapa RT 13 RW 02 Dusun Kerajaan Desa Curug Kecamatan Kelari Kabupaten Karawang. Urang kebon kalapa ibu-ibu daramah jamaah RT 13 sararehat calalager baroga duit balangsa kayak loloba namanya sarua jeung urang Cianjur. Pak ilmu mah penting ayeuna teh teuing meunang teuing moal urang teh. Kenapa Kiai? Karena menyampaikan ilmuna can pas dijieun guru. Tapi barokah mah penting ayeuna teh geus lungsur geus aya. Nah kunaon sabab di jero? Nah aya takdim silaturahmi dilaksanakeun, sholawat dibacakeun. Makanya ngadua ka Gusti Allah, mudah-mudahan balik di kebon kalapa acara buludan urang kebon kalapa balik ti dieu nu hese duit sing babari duit, anu gering sing calalager, anu lieur sing gara bager, nu bager sing leuwih bager. Amin ya robbal alamin. Eta gunana pangajian teh siling duakeun, bahkan insya Allah jaminan ti para ulama. Syekh Jalaluddin As-Suyuti nyarios ke dina sapali kitabna ma min baitin teu sapati-pati hiji tempat kampung kebon kalapa yuqra'u fihi maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam dibacakeun eta kampung teh sejarah akhlak perjuangan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi illa rafa Allahu taala al-qahta mangka bakal diangkat di eta kampung kebon kalapa naon teh paila ai paila teh hese duit. Amin. Insyaallah duit dibabarikeun ka urang kebon kalapa barokatina maulid Nabi. Amin. Wal khirqa kaduruk moal aya musibah di dieu. Wal gorqo kakerem diangkat ku Allah musibah kabanjiran. Amin. Bukti penting ayeuna saya ti Cianjur ka dieu hujanan Kiai. Badag hujan jeung angin, poek di tol hujan. Tapi ka dieu caang alhamdulillah. Luar biasa. Bieu berarti doa urang kebon kalapa istajib doana. Amin. Luar biasa. Nya assalamu saya geus panik. Mas Ilham ditelepon sudulur 4. Mas cek lokasi kumaha TKP-na. Lapangan Pak Kiai. Aduh cilaka aing mah. Dibere hujan karena saya pengalaman Kiai kamari bulan Rabiul awal Oktober di Cipatat Bandung Barat sama di Cipanas karek 30 menit acara kieu hujan mustame bubar kabeh nyeret karena tempat tenda nu laleutik. Saya bingung mustame ge nararangtung bari hujanan jadi bingung dipanjangan kumaha teh dipanjangan kumaha. Makanya ieu mah insyaallah urang khusyuk. Amin. Ketika khusyuk hati urang raos, ketika hati urang raos timbul keikhlasan. Ketika datang keikhlasan insya Allah doa diijabah ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya robbal. Ya Allah ya robbal alamin. Ibu bapak hadirin rahimakumullah. Yes, sasadu langkung tipu tumada langkung tiheula. Kanggo mukadimah puja-puji sholawat salam saya itbawe. Ka'al Mukarrom bapak-bapak nu tadi parantos nyarios di payun yang tampil duluan. Aya nu moal diitbakeun doa dan hormat. Yang pertama untuk Qasimus Sa'ah pembagi waktu penata acara Sahibul Auqat MC garis miring Master of Ceremony yang tugasnya malam ini MC itu pangcapena panglilana. Dimimiti naik acara, muka acara, tapi kan nutup acara, nanti ditutup dibuka nate ku MC. Makanya mohon maaf panitia, tong ngalumayankeun ka MC teh buruhan sing badag. Capek jadi MC teh, teu gampang neng jadi MC teh. Dihanap babariso teh bari seserian nyurakan.
cobaan nyekel emi kaluhur nini beureut teu kiih mah. Watak mau balik bemaal ge beda nyekel emi teh hese anu ti biasa mah palurahnya nyebut mobil Taufik jadi mobil Hitaipok. Itu ieu mah palurahna hebat sambutanna singkat padat halus. Da beus biasa retorikana geus hade. Ya itu orang-orang retorika panu teu biasa mah nyekel mik teh gempeur. Makanya doakeun MC sing berkah amin. Teka kantun sahibul fadilah alimin ulama juama kiai santri wabil khusus al mukarram anu jadi sesepuh di kampung Babakan Kalapa RT 13 RW 02 para kiai para ajengan nu hadir wengi ayeuna utami Kiai al mukarram sa desa Curug nu dibengket ku majelis ulama desa Curug alladzi lam yudika ismu bi ta'dim nu qari anu hadarah nu maulid sadayana kusim kuring teu tiasa ditataan nafa'anallahu wa iyyakum bituli hayatikum amin wa nafa'anallahu bi ulumikum amin ziyadahumullahu sarfan wa fadlan amin ya Allah ya Rabbal ya Allah ya Rabbal alamin. Tak lupa hormatan sim kuring sahibul adalah aparatul pemerintah bid adal wilayah ilal a'lal wilayah di luhur tepi ka hanap ti hanap tepi ka luhur wabil khusus Bapak Lurah Curug beserta jajaranana Pemdes Curug sadayana yang hadir pada malam hari ini. Kita doakan Pemdes Curug sing berkah amin, jujur amin, adil amin, amanah amin ya Allah ya Rabbal ya Allah ya Rabbal alamin. Mudah-mudahan program-programna aturan-aturanna sing sarwa sing akur jeung program Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi mengajarkan ka urang dina mimpin kepemerintahan teh jiga silet Pak. Ai silet mah luhur seukeut hanap seukeut, hartina nu luhur salah rurud, hartina nu hanap salah idek. Awas sing gering kelir eta silet garana luar biasa. Jiga saa jiga bapak aing apa bapak aing bapak sia cek nu teu kabagian BLT jeung teu kabagian jalan mah bapak tere cenah. Itu bapak aing mah pantingali inguana si Egi bader di Bogor kapangi mabok diasupkeun ka barak langsung ku Omjen. Itu berarti teu pandang bulu nu kumaha sanajan dipikanya salah mah sikat amteb gitu. Matak saya berdoa mudah-mudahan Pemdes Curug nya sing wani jujur adil amanah amin. Ya Allah ya Rabbal ngaduakeun mah titah ku agama ge ngagogoreng mah ulah. Itu ngadoakeun mah titah ngadoakeun mah ngagogoreng mah ulah. Ai ngadoakeun mah lumayan. Kampung Babakan leuwih ti 40 aya hiji nu diijabah insyaallah barokah ieu desa amin. Ai ngagogoreng mah kajadi-jadi dosa. Jalan butut digogoreng di dieu lurah Curug oba kabecus. Lurah Curug DKBLT teu kabagean. Ai ngomongna di dia di Babakan, ai lurahna keur di hotel atuh kadengen ge moal. Kadosa-dosa, matak mending doakeun sing berkah ieu dusun ieu nya desa ieu amin. Ya Allah ya Rabbal. Tak lupa yang saya hormati sahibul wasilah, para panitia penyelenggara peringatan takdim wa takrim pemuda kampung Babakan Kalapa. Oke para kiai, para kesepuhan, para donatur yang hadir pada malam hari ini. Bapak Ketua Panitia Pak Andriansah, betul? Kayak bisa salah bihin. Pak Sumarna yang saya hormati, Bapak Cece Ermawan, Kepala Desa, Pak Lurah tanya, mana Pak Lurah nu mana? Oh eta kasep, pantesan jadi lurah. Tahu ka dikubur can pae malurah kieu mah. Alus sambutanna singkat. Aing mah sok mindeng manggil lurah teh pajang sambutanna teh. Ngomong we hayo ieu betul loba ngomong. Alus. Da bakat nu kasep jiga urang kitu tara loba ngomong. Donatur Pak Haji Karya yang saya hormati, Pak Haji Opin, Pak Haji Nur Agah, Haji Ganda, Mas Brata, Haji Usuf, Pangarsa Al Mukarram, Ustadz Sukmin, Khairuddin, jadi Bapak Kadus, Pak Ali, sadayana, ibu-ibu, ketua
PKK, ketua ibu-ibu, ketua majelis taklim Kampung Babakan yang saya hormati, mudah-mudahan Allah muliakan, amin ya Allah ya Robbal alamin. Ibu-ibu, bapak-bapak, para pemuda yang hadir pada malam hari ini, lain tiba ukur orang ngumpul di dia, tapi nanti kita berkumpul kembali di surganya Allah dengan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tos cekap kiainya mukadimah sakit gentong panjang ting lah urang mimitian. Sok ibu Widi abdi bade nangtung wios pak ngadeg wios palurah hampurannya aing asa buru teh diuk teh ieu kursina jangkung ai urang penek atuh teu napak ieu tiga sender bolong. Geus ari kieu mah urang mimitian. Pertanyaan ka iji mohon maaf ya, ngaji jeung saya simpel pak, entong loba ieu lah tong loba lieur. Urang genah-genah we, urang bubungah. Ngaji jeung abdi mah bebas lah nya. Ibu-ibu lapar sok barang dahar. Lamun cangkeul Pak yang hunyar. Tong era-era pedah make kopeah. Boga partner ibu siling pencetan jeung nu gigireun atuh. Nu penting di pengajian betah. Lamun tunuh pinter. Eueuh deui ubarna palurah tunuh mah sare. Rokok bea kopi see panon mangampleh. Makanya di lingkungan rona-rona nu bagian jaga badog-badog atau maling. Lain eueuh rona teh tapi pan jelema nu ronana teh tunuh. Eueuh deui ubarna tunuh malintang tisar sare, tapi sarena tong wakaui ayeuna mah sarena di pengajian tong wakabalik ku ke tutup doa ku kasepuhan urang menang barokah amin. Ayeuna pan geus menang padila kagok borontok kapalang caramang cek urang Sunda mah pan kitu cek Nabi ge man saraka tariqan yaltamisu ilman sa'allahu tariqan ila jannah. Orang yang gampang langkahnya malam ini ke pengajian, nanti Allah gampangkan langkahnya ke surga, amin. Ayeuna mah geus dihitung ibadah KBG, kiceupna ibadah, renghapna, kepatna, lengkahna, diukna, tunuhna, sarena, ibadah. Ulah gagabah, sare di pengajian jeung di luar pengajian mah beda. Insya Allah sare di pengajian mah sarena ge sare barobo. Jeung kana barokah naon. Apan peureum ieu teh keur nyaritakeun sare. Ai barokah dina ilmu mah eueuh dina tolab teh namahan ilmu Pak. Tina teu nyaho jadi nyaho. Ai peureum ada mau apa kaler kidul. Ngan lumayan menang padilah itikaf jeung silaturahmi. Alhamdulillah. Baik, mari kita mulai. Yang pertama pertanyaan kaiji, ibu-ibu bapak-bapak jawab. Ari tahun kamari di Kampung Babakan aya muludan. Setahun ke belakang kita flashback nostalgia tahun kamari aya keneh muludan di dieu. Lamun panjang umur urang Babakan erek muludan deui moal. Hebat geus ngajam ti ayeuna tiap tahun kita maulid betul. Tiap tahun urang muludan leres. Pangjawabkeun pertanyaan kedua, ieu mah kira-kira maulid urang muludan urang Babakan, takdim urang Babakan kira-kira tujuan jeung pamaksudana teh hayang naon tina maulid teh? Sok hese eueuh ditanya ku mubalik mah. Ngajawab sieun salah. Tengah jawab ajengan masuk bawel. Makanya saya Pak Kadus ya sok simple we. Kan disebut nogelo oge palura. Nanya ongko dijawab ongko. Kunaon ameh tere, metere ngeusan. Da moalila abdi mah bieu ngawitan jam 8 ya. Engke berarti ngeusana jam jam 12 cenah. Emang urang golek. Nya sajam setengah eta lila teuing mimitian jam 8 berarti ngeusana 10:30. Kumaha engke we jam 10 ge siap saya mah. Aya keneh nu ngupingkeun ceramah malanjut mun eueuh mah ngeusan. Matak mun hayang terek ngeusan nungtut kaitu baralik ti heula jig bae nungtut. Eta teh ngaringankeun tugas mubalik ai nepi teh teh. Gawe sakedeung gaji anger. Itu ya. Ieu mah saya mah nanya ka di urang dia teh ngakurkeun orang Cianjur jeung urang dieu orang Karawang. Kunaon mah kajang diakurkeun? Kiai mohon maaf. Saya mah diajarkan kupun guru abdi tidituna pangersakan gugun ti Nurul Huda. Tidituna pangersa wa ajengan ti Miftahul Huda ti Manon Jaya. Allahumma gfirlahu amin. Di Tasik bahkan guru abdi pangersa Abu Yaburuju ti Cijati bahkan
pangersa Abah Jujun ti jauh hari ti Garut cek Abah kieu jang lamun mana dia onang kana tempat maulid ngadatangan hiji tempat anu jerona muludan mangka bejakeun ka jamaah sarwakeun janu hadir akurkeun niatna kabeh niat urang teh penting aya nama hiji hayang menang sapaati Kangjeng akur henteu kira-kira sarua apa henteu alhamdulillah lamun sarua berarti pas sahate abdi jeung urang dieu tujuanana jadi urang niatkeun kabeh oge penting aya nama niat hayang menang sapaat ti Kangjeng Rasul nu ngamparkeun terpal teh hayang menang sapaat urang teh nu masang lampu nya anu nerapkeun kursi nu masang panggung tak ieu teh kabeh ge hayang menang sapaat ti Kangjeng kunaon we dilaksanakeun ku urang nu penting jadi ibadah itu eta lamun pertanyaan sarua jawabanana jeung urang dieu can parat kunaon can parat bakal ngadatangkeun pertanyaan nu katilu pertanyaan terakhir naon nu katilu nya teh asabah diri ngitung-ngitung muludan urang ieu muludan urang ti tanggal 1 bulan Mulud bulan Rabiul Awal tapi ka ayeuna Jumadil Awal ieu mah kira-kira muludan jiga urang takdim jiga urang kampung babakan akhlak beres muludan jiga urang kampung babakan ieu mah kira-kira geus pantes acan menang sapaat ti Kangjeng Nabi kira-kira mohon kitu bah mataku saya tadi ditanya kamari muludan Kiai tahun kemarin deui muludan tahun hareup erek muludan kunaon apan rumasa urang mah can pantes bisi aya nu nanya ka kampung babakan mang kunaon kamari muludan ayeuna di babakan muludan deui jawab betong sieun salah kuring mah keur mamantes akhlak kuring jeung akhlak Kangjeng keur ngakur-ngakur akhlak kuring jeung akhlak Kangjeng itu lamun kamari salat urang can pantes can sarua jeung Nabi muludan ayeuna salat urang akurkeun jeung salatna para sahabat jeung salatna para nabi lamun ayeuna kalakuan urang jauh kene jeung kalakuan Nabi mangka muludan tahun ayeuna urang ngakurkeun kalakuan urang jeung kalakuan sahabat kalakuan Kangjeng para nabi Allah anu kapungkur parantos dipayun ngantunkeun urang sadayana itu nah hajana kiai mah kejang kudu diakurkeun kalakuan urang jeung Nabi atuh cukup we kumuludan siga kieu beres acara bubar balik we kabeh teu cukup kudu diakurkeun tetep nah mah kejang kudu diakurkeun apan saur Nabi ceuk Nabi paur naon cenah paur naon cenah Bu sieun ai paur teh sian kunaon Kiai bahasa kolot urang Sunda mah isin ku bisi sieun ku rempan paur takut muludan urang dieu muludan urang kampung babakan muludan jamaah sadesa Curug nu didawuhkeun ku Kangjeng Nabi kumaha ceuk Nabi manidda'a hubban Nabi sallallahu alaihi wasallam min ghairi itba'i sunnati fahuwa kadibun sajalma nu ngaku cinta ka kami ma Abah ka kami hayang menang pertulungan ti kami hayang menang sapaat ti kami tapi eta jalma beres muludan kalakuan masih keneh jauh jeung Nabi patojaiyah jeung Rasul jauh daripada akhlak umat Kangjeng Nabi mangka muludan anjeun mahabbah anjeun takdim anjeun hayang menang sapaat anjeun saur Kangjeng Nabi bohong disebutna mohon maaf di kampung babakan jalma tukang bohong jalma alus jalma goreng disebutna Bu tukang bohong jalma alus jalma goreng sarua jeung di Cianjur di mana-mana ge tukang bohong mah jalma goreng ai ngaran-ngaran bohong berarti aya pengakuan nu ditolak aya perkara nu teu ditarima palurah dan disebut goreng ai ngaran-ngaran ditolak dibabakan di dieu bunga atawa kecewa pejabat hanap gawena ditolak ku pejabat luhur kecewa bea karep betul tukang dagang ditolak ku nu meuli nalangsa bea karep tukang dagang di pasar coba pangtapakurankeun tukang dagang
Ieu orang dia pasarna ka mana ieu? Kosambi kadinya. Orang Babakan di pasar coba tinggali. Saya keliling Jawa Banten nyampe ke Jawa Tengah, nyampe ke Brebes, di pasar anu sok aya tara eueuh tukang dagang teh satu. Tukang pinang tongkol. Tukang pinang baneng ikan tongkol, aya tukang tongkol di pasar urang. Bu tukang tongkol di Cianjur, tukang pindang ya lamun nu meuli lalaki atoh. Kunaon? Tara loba nawar lalaki urang Cianjur mah. Sabaraha tongkol cenah mang 10 tilu bungkus, uing lapar. Coba aya CS ngajak kaliwat di imah, beres urusan lamun nu meulina lalaki. Giliran nu meulina teh nu make tiung, nu make gamis, mangkrut tukang tongkol. Kunaon? Nawarna sadis nu make tiung mah. Sabaraha tongkol mang 10 tilu 5 cenah alas ya tina tilu jadi 5 can kapasikeun eteh nya 5 mah paling ge tilu hayang 5 tuh si amang itu ge cenah nu belah kanan di samping ngajualna teh 5 padahal tilu sarua tamahan jeung ngawadul deui atuh pasaran Batu Rajet hargana wayana can kapasikeun ceu tuang tongkol teh 5 mah paling ge tilu wayana hayang jeung nu ieu jeung nu ieu ditataan dibulak balik, digalar, digilir, diasar, dieser, tapi kacoplok hulu tongkol rajet tongkol batur dibeli nama ente tingakeun weleos cing kira-kira kalau ibu jadi tukang pindang, tukang tongkol kira-kira pak nalangsa apa bunga? Nalangsa tongkol rajet dibeli ente ai geus rajet pan jadi barang BS ece ai BS kan cek tukang dagang mah jadi murah hargana teh betul. Eta tukang baju di pasar nu singgarantung geuning nya dicobaan we ku aja teh urang dia teh nu beureum nu hejo nu koneng nu abu-abu dicobaan we size S XL double XL nu beureum nu dicobaan we hayo tapi ka bau kelek baju batur tingakeun we leos teu tulus dibelina teh da hargana beda kira-kira lamun ibu jadi tukang baju nalangsa apa bunga nalangsa baju hangit dibeli ente ETT karek menang panolakan di dunia nalangsa model kitu komo lamun urang menang panolakan di hujan itu terus geus atawa palurah aing mah hujanan atuh ieu teh terus aing ieu mah kumaha panitia we ieu badag ieu hujan kumaha pak pindah ka dieu palurah ayo naraek bapak-bapak ibu-ibu ka dieu atuh naik aing mah teu mah sabaraha menit setengah jam euy ka dieu siap lah urang hujanan aing mah hayu asal moal balik kitu lamun urang turun siap engke we mun geus gede urang turunnya yang tarik-tarik jeung suara hujan geus eta teh dapat penolakan di nalangsa model kitu apalagi nanti kalau kita dapat penolakan di mes sarua hujanan itu ai kitu mah adil ya mana tukang son aman ieu kahujanan sok gante ku panitia si ruksak mah alhamdulillah eta teh karek menang panolakan di geus nalangsa model kitu palura komo lamun urang menang panolakan di akhirat nya contoh bisi can kaharti kene ibu da cek ibu teh palura ada ari urang Babakan mah tukang dagang ditolak oge tukang dagang mah konsekuensi ada untung ada rugi da bisnis betul iya urang make contoh nu gratis pak anu sunatullah du mana anu sunatullah teh zuyyina linnasi hubus sa'awati minanisa urang make contoh kadede kanyaa ka cinta wah ieu mah kabeh boga bari ieu mah gratis teu make modal bu Pak Baliut aing ngomong-ngomong naon atuh teh sok numbuka payung baruka HP amankeun teu tanggung jawab panitia balik teh di iPhone apa leueuh ngeboga iPhone eta geus HP naon tak kitu Bu ngalaman teu coba ingat-ingat dia nu umur 40 tahun tolab aya ka dieu aya da poek pan itu tetempuan teh nempon ini teu jelas di dieu teh da kurang caang nu umur 50 aya bapak-bapak nu umur 50 aya nu umur 40 aya
Eta bapak ibu-ibu pun ten ngalaman teu baheula ibu parawan heula coba inget-inget baheula ujung sorry cuma bisi ujung-ujung peot ciga kitu urang babakan mah ngalaman beureunya baheula jadi kembang desa babakan ngalaman baheula. Waduh bapak-bapak sarua Pak ngalaman kapungkur bujang heula ngalaman piraku nya ujung-ujung ompong jiga ayeuna. Eta baheula ibu keur ngabeberik sini nih sabaraha kali baheula ditolak coba inget-inget Pak. Atawa bapak keresep kasini nih sabaraha kali cinta bertepuk sebelah tangan baheula. Ai keur menang panolakan nalangsa apa bunga kira-kira? Nalangsa ngaran-ngaran ditolak mah nalangsa nya contoh bisi can kaarti kene aya budak ngora pemuda kampung Babakan RT 13 ya bobogohan pacaritana teh jeung parawan ieu mah supaya karasa we urang supaya ibadah teu beuki alus. Yen engke lamun mardudatun latuk balu teh ditolak teu ditarima di akhirat teh ripuhna karasa engke. Jadi supaya karasa engke kudu karasa heula ayeuna nyeri hatena. Itu ya aya budak ngora Babakan pemuda karang taruna remaja masjid pacaran caritana teh jeung parawan. Jauh kabeneran parawana teh parawan nu aya di Papua. Ngahaja dijauhkeun aja ngadongeng ieu ngeusan lah komo hujan kieu mah. Jeung parawan nu aya di Papua ari bobogohan teh online. Ibu apa online? Tina HP LDR. Itu nya pan LDR teh aya ti baheulana LDR baheula mah zaman abah jeung niniku surat. Matak lelege kolot baheula mah sampulna keneh ditulisan Bandung dulu sebelum Jakarta, senyum dulu sebelum dibaca. Aduh. Dina hanapna aya tulisan pan lalege kolot baheula mah dina sampulna teh nya teruntuk adinda di pila penantian. Waduh dipila. Pada sisi gawir deket solokan imana teh. Deket irigasi jika kieu teh deket bendungan majarkeun teh dipila. Unggal poe loba reungit berang peuting. Da kitu pan. Ya ini caritana tah saha teh. Urang kampung Babakan teh pemuda ka Papua da bogoh. Samaruk Papua teh deket padahal Papua teh tungtung Indonesia da bogo pan ayu bogo mah jiga urang we sabaraha teh cicing cicing tempo jam niri we 9:30 ayeuna teh euy 9:30 pa ayeuna teh biasana 9:30 teh urang teh keur naon penting tadi mah pinter bobo sarare ayeuna teh bapak-bapak lajo Super League ayeuna teh lajo sepak bola. Ibu-ibu sarare beres lajo sinetron teh tapi penting ayeuna di kampung Babakan di lapang ieu hujanan coba tingali. Sakitu cangkeul tunuh lapar hayang balik ditahan urang teh ieu teh kunaon urang teh ngariung di dieu teh dasarna. Kucin kasaa berarti kasaa cintana teh ieu teh. Kakangjeng lamun lain cinta ka Nabi luhur moal daekeun ka dieu aslina sibuk palura teh beakar ka dieu ge maksakeun. Lamun lain ladang cinta ibu-ibu da bubar atuh ayeuna teh. Bapak-bapak sakitu geus capek gawe matak tong salah ieu teh ku cinta ka dieu teh urang Babakan anu ngorbankeun harta tanaga emutan apan ieu teh ladang cinta kabeh betul. Lamun lain ladang cinta moal daek urang muludan jauh-jauh sakitu geus bulan Jumadil awal geura coba Nabi baheula lahirna di Mekah aih muludana di kampung Babakan di dieu di Curug aih Babakan ka Curug sabaraha juta kilometer teu kahitung. Nabi baheula lahirna 571 Masehi nya ari ayeuna muludana 2025 lamun lain ladang cinta urang moal daek ngariung di dieu betul. Makanya ulah salah lamun ditanya kumu balik teh jawab tong salah ngajawabna cinta siapa leheung areling beda anggeus loba ieu mah da muludna pan geus tanggal geus beak muludna kamari mah tanggal 1 mulud abdi ngaos di Cirebon cinta siapa cinta pamajikan batur haha hehe. Apa nih itu mah di Kuningan mah Cirebon Kuningan perbatasan loba Jawanya ka dituna ngajawabna teh cinta bojone uwong cenah ba haha atuh eta mah palura engke Agustusan jawaban nu kitu mah nu dionangna Ade Astrid atawa Pia Palen nya ari ieu mah keur muludan mah cinta Nabi Muhammad
Urang coba ye nya guru-guru urang nu di karopean nu kararasep nu gararanteng ahli surga amin. Urang coba sorana ayaan keneh teh ye dibere hujan ye. Cinta siapa? Repe si terepe. Aya euy, hae na hungkul. Ibu-ibu, ulah elek ku bapak coba ye kagok urang hujanan ye. Rindu siapa? Solo. Kalau cinta takkan sia-sia, tiada yang percuma di surga dengan baginda. Dek, masuk sholawat sok, sabenit. Siap sholawat siap. Salatullah salamullah ya Rasulullah ala to'a Rasulillah ya Habib. Salatullah salamullah suaranya. Ya Habiballah salatullah salamullah. Mantap. Cinta siapa? Solo. Ayo Pak ulah eleh. Rindu siapa? Solo. Kalau cinta takkan sia-sia, tiada yang percuma di surga dengan Rasul Allah to'a Rasul ya Habibullah salatullah salamullah ala yasin Habibnya. Ese diajak balik mah euy. Samorok wali Ganjar beureun. Tingali saur Kangjeng Nabi dina tangkiul kaol satu kali sholawat kiainya hadir hate teu hadir hate malaweung da urang mah pan malaweung sholawatna teh. Komo lagamna make dangdut mah jadi inget teh kana dangdut akademi kayak dituna teh. Teu hadir hate diganjar 10 rahmat amin. Eta teh sakali sholawat komo lamun hadir hate teu aya nu apal ganjarana illallah ta'ala kecuali Allah subhanahu. Makanya mudah-mudahan berkali-kali kita diulang membaca sholawat. 1 kali sholawat dibayar dengan 10 rahmat. Mudah-mudahan kita balik dari sini membawa rahmat dari Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Gas balik deui nya. Kurang paratkeun heula dongeng kare-kare naon tadi teh euy? Dongeng Papua benar. Ini caritana saha budak babakan teh ka Papua da bogoh. Sabaruk Papua teh deket. Deka itbah caritana teh. Sabaruk Papua teh deket. Padahal kalau lihat di peta paluranya Papua itu ujung Indonesia timur Papua teh. Urang ayeuna di barat pan tinggali. Ujung Indonesia ada bogoh. Mana gitu ai ku bogoh mah. Boro-boro Papua alak paul di teh. Boro-boro genah cicing ripuh ge hujanan jiga kieu ditahan ari bogoh mah. Gunung kudaki lautan kusep. Ketika cinta sudah melekat tai kotok asa lah amit-amit aing mah teu dek atuh pernah ngalaman ngaletak tai kotok. Eta mah paribahasanya
pan kitu boro-boro Papua alak pau diteang ku bogo pan kitu lain demi cintaku padamu edas kegurun ku ikut denganmu keur bogoh biarpun akan kulawan padang ilat bulan madu di awan biru edas ragrag geus ragrag piraku bobogo adina hareueuk dalin kapinis atuh eta malagu pan ku bogo mah pan kitu ini caritana ka Papua anak babakan teh sabaruk Papua teh dekat pada Papua teh ujung Indonesia da bogoh teu apa jalan anu badag ngagulidag di sorang da bogoh teu apa jalan anu leutik bari nilik di sorang da bogoh sakapeung manu di sorang ku ieu anak muda ti babakan lempang ka Papua mapai jalan anu erewokel teh naon eceuna bulak belok lah mapai jalan anu ajrug-ajrugan aya we di dieu di dieu mah palura di Ciayu mah loba keneh euy jalan anu satincakeun nu dipapai ku ieu budak kora mapai jalan satap ngalagu deui wae agok atuh da aing mah hujan ieu teh ngajugjug ka hiji ka Papua euy menang teu are pan keur ngadongeng Papua ieu teh teu karasa capena sabab aya nu diteang eta parawan nu diteangna teh hujan angin dordar gelap teu aya keur nyuan sanajan awak rancucu teu paduli kajen teuing nepi we ka Papua saya singkat nya tong panjang teuing hujan dek ila ngajina tuh ngadongeng jeung ngalagu mah parat-parat ieu bah nepi we ka Papua bu ngaranna ge bobogohan online cek tadi ge ibu sok meuli barang tina Shopee tara urang dieu bapak-bapak sok pesen barang ti Lazada tara sakapeung mah sakapeung nya aya dina foto alus geuning barangna teh ai pas nepi barang rajet sok ngalaman kitu kunaon aya dina foto alus aya nepi barangna goreng apa dina foto mah make efek aya kamera jahat eta ge kitu anak babakan teh aya dina foto kasep jiga Aliando Sarip rupana teh jiga saha cenah Aliando Sarip ari pas nepi ka Papua ruksak jiga Aliando Sarap ampura budak contoh ieu banyak atuh nepi teh ka Papua hare-hare we pahareup-hareup ge cek ieu budak kora teh ti babakan neng apan ieu teh akang ti babakan ti Curug ti Kelari ti Karawang teuing cenah teu bau make teu bau kan kita itu janjian akang acuk ieu neng acuk eta teu rumasa kajawabna teh kieu we neng cek budak babakan teh bere keputusan akang itu ditolak apa diterima kumacing jawaban urang Papua gitu aja cek urang Papua teh ari akang menang teu ngaca menang teh introspeksi atuh nu rupana jiga kieu mah tong jauh-jauh ka babakan ka Curug ka dieu ka Karawang di Papua ge loba ditolak teh ditarima coba pangragapkeun tah ate budak ngora urang babakan baroga hate teh urang dieu da jelema beureun nya ye pangragapkeun tah ate budak ngora sing boga perasaan urang duit beak awak capek hate bajret ditolak kira-kira sedih apa bunga sedih eta teh dapat penolakan di dunia yo kiai urang cokot natijana cek saterima nya tong ngalagu wungkul tong sering wungkul tapi cokot hikmahna ya tukang dagang ditolak kudu meuli nalang sabea karep tukang ayeuna pejabat hanap ditolak ku pejabat luhur nyerina bea karep bahkan nu keur bobogohan ditolak kudu dipika cinta sakit minta ampun itu dapat penolakan di dunia hadirin rahimakumullah geus ripuh model kitu apalagi nanti kalau kita dapat penolakan di akhirat oleh Rasulullah sallallahu alaihi koma engke Pak ketika urang butuh syafaat ti Kangjeng Nabi sedangkan hadis tadi nyaritakeun jelema anu ngaku aya menang syafaat tapi akhlak jauh kene jeung Nabi bohong disebut aya ngaku menang syafaatna koma engke ketika urang pindah ti dieu ti mana Kiai ti babakan urang bakal pindah ka Barjah bade pindah ka Barjah erek moal mun moal made ka mana atuh akang
piraku dek megar jadi dalain orai urang mah asalna tina saripati taneuh cicing di luhur taneuh menang rezeki tina taneuh engke ge urang bakal balik ka mana ka imah engke mah piraku kos cacing ngaliang ai bener hayangeun baralik ieu mah euy atuh sagilak deui eta teh ece can beres teh engke lamun mau tah bakal balik ka mana innalillahi wa inna ilaihi bakal balik kena taneuh tibarja urang bakal pindah ka mana baas diudangkeun ti luhureun kubur di jero kubur diudangkeun ngalangkungan malaikat Israfil niup sangkakala anu kadua kali tibaas urang bakal pindah ka mana maksar dikumpulkeun di lapangan jiga kieu lamun panas teu katulungan panasna lamun tiris teu katulungan tirisna matak mudah-mudahan tiris ayeuna sing haneut engke amin ngariung di dieu urang engke salamet aminnya di maksar amin. Ya Allah ya Robbal ti maksar urang bakal pindah ka mana mijan ditimbang amal urang tah engke teh amal teh bakal ditimbang urang teh urang babakan nu hujanan ayeuna engke teh papangih deui ece nu kenca nu hareupeun nutuk hangeun teh engke teh urang babakan ditimbang amalna nu belah katuhu geleuyun ari baik teh petot amalna teh contoh ieu mah tong ngamaknya da abdi ngajina di dieu dibabakan pira kudu nyaritakeun urang kerajaan kaditu wayah nawe di dia urang kebon kalapa ditimbang amalna nu belah kenca ipek teh bedegul nu belah kenca badag amalna teh berarti loba amal gorengna ieu mah contoh kulantaran loba amal goreng ponis urang teh pinarakaeun ece pisuluheun geus diponis ibu pinaraka kari nyukang sirata mustaqim erek liwat amma ka surga apa ataupun ka neraka da urang ponisna teh pinarakaeun berarti urang teh bakal asup ka jero neraka eta ibu anu geus diponis pinarakaeun engke teh papangih jeung nu ayeuna papangih deui teh ibu teh siling tanya ke teh jeung tatangga teh ece ai maneh ka mana neraka aing mah euy engke di ditu ai maneh ka mana aing ge neraka cenah sarua engke teh bapak teh siling tanya euy ceuk balura teh ka mana dus maneh ka pakadus teh neraka aing mah dihanap ai lurah di mana di luhur neraka ah leueung palurah lah awan nu leueung da kabeh ge neraka ieu mah contoh palurah ampura heueuh ceuk palurah teh pakadus daek sia maneh ka neraka atuh mung ceuk kiai ge neraka teh panas ari kitu yuk urang banding urang minta tulung urang minta syafaat urang tagih ladang muludan ka saa ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi akhirna urang babakan ngabring urang curug ka Kangjeng Nabi dek nagih ladang muludan cek urang curug ya Rasulullah wa ya Habiballah Muhammad abdi teh umat anjeun tukang muludan urang babakan panghareupna diuk dina muludan teh pang tarikna sorak lamun muludan teh pang capekna gawe lamun dina muludan teh pang badagna urunna ge sapaatan abdi ya Rasul pinahkeun abdi tina ponis neraka kana ponis surga ku berkah maulid kasarira ya Rasul ai pas ditempo muludan urang babakan teh hampura euceunya ai pas ditempo dina video na teh urang babakan teh unggal muludan omong peuting euya-euyahan jiga nu eling ai subuh teu salat kaberangan omong muludan euya-euyahan ai lohor teu salat di kebon di pabrik omong peuting muludan tapi kahujanan ari isuk ngariung kena di Bang Emok NBK dicokot kene halal haram teu diparire orat dibuka-buka ku Nabi teh ngajawab pamenta urang dia teh nu hayang disapaatan teh ladang muludan teh ceuk Nabi teh bahwa kadibun bohong urang babakan anjeun mah muludan ge ngopi wungkul aya nu ngadon muludan ngopi wae kan bae kaluranya da gratis di panitia di muludan mah bohong ceuk Nabi teh urang babakan anjeun mah muludan ge selfie wungkul aya nu ngadon selfie kan bae da HP na alus ayo rumeuk mada moal daek anger we kalakuan mah jauh jeung kami patojaiyah jeung kami tah urang alim ku Nabi disebut tukang bohong hadirin rahimakumullah urang emung ku Nabi hayang sapaat ku Nabi teu disapaatan sok sanajan apan urang teh KBG pabaka menang sapaat tinggal dina bab sapaat dina sulamun taufik ge jauhan tong leutik-leutik nya tong jauh-jauh lompat kana nu bararada kitabna diuletik we ulama nyaritakeun
Apan urang teh KBG bakal menang sapaat umat Kangjeng Nabi Muhammad, urang babakan KBG bakal menang sapa. Apan hadisna geus leudeg dibaca ku mubalik tiap tanggal 1 bulan Rabiul Awal. Dina kitab Madarijus Su'ud Kangjeng Nabi nyarita man aboma maulidi kungtu sapian lahu yaumal qiyamah. Sajalma nu ngagungkeun kana lahirna Nabi insyaallah eta jalma baris dibere sapaat di poe kiamah amin. Ta eta mah sapaat nu umum, Pak. Kabeh oge bakal kabagean eta mah ku kanyaah Nabi. Nu kumaha kiai maksudna kabeh teh? Heueuh, dek nu tukang ibadah, dek nu tara ibadah, asal maotna mawalapan Allah, berarti maotna husnul khotimah kabeh ge bakal meunang sapaat ti Kangjeng. Contoh bisi can kaharti keneh, aya urang babakan gawena teh fardu diliwat, sunat tara dipigawe. Si eta mah saok kadua gaplok, pokona mah tungu diraru catang dirumpak. Tukang bobok, tukang tarok, tukang ngarorojok, liang orai. Loba budak 17 tahun kagigire eta mah. Geletuk si eta maot nu tara ibadah, fardu tara migawe, sunat tara daekeun, muludan teu beuki, rajaban tara aya. Maot ta jalma nu badegong teh, tapi keur sakarat lapan Allah kabawa. Berarti maotna husnul lamun mau tak husnul khotimah berarti urang masih kene saakidah jeung Nabi, sapangeran jeung Kangjeng Nabi, agama sarua umat Islam tetep jalma nu bedegong bakal menang sapaat ti Kangjeng Nabi. Nu mana sapaatna teh? Ya rujun nas minan nar wa yadkhulul jannah. Bakal dikaluarkeun eta jalma ku Nabi tina jero neraka, tuluy diasupkeun ka jero alhamdulillah. Hoyong urang babakan ku Nabi dikaluarkeun tina neraka diasupkeun ka jero surga hoyong. Da uing mah embung. Kunaon apan ngalaman ti teuleum heula. Ngalaman dicok-crok heula. Ta urang mah Bu tong ngabeuring sapaat nu eta da tukang muludan atuh tong kagok muludan teh. Eta mah keur tara salat nu kitu mah. Eta mah keur tukang mabok. Anu kitu mah asal ceuk tadi lapan Allah kabawa si eta kabagean ku sapaat Nabi. Ta urang mah urang ningkat atuh da eta mah lamun di kelas-kelas sapaatna teh palura sapaat kelas ekonomi, lamun dina kareta mah. Lamun dina sakola mah sapaat kelas PAUD nu kitu teh. Atuh urang mah urang ningkat buludan teh saeutik. Urang beri sapaat kelas VIP. Nu mana kiai asup ka jero surga tanpa euteup dina neraka. Amin. Lamun mampu mah ece ladang tina muludan hujanan poe penting ayeuna teh urang beri sapaat Rasul anu luhur, sapaat kas VIP. Nu mana kiai yadkhulul jannah bi ghairi isabin, asup ka jero surga tanpa dihisab heula. Amin ya robbal alamin. Kiai cek bapak-bapak teh ari saya udunan keur muludan. Kumaha ari bak ai moal meunang sapaat mah? Aya nu udunan penting ayeuna aya. Ieu menang udunan sakampung babakan atau menang sorangan ajengan. Udunan sakampung tadi dicaritakeun donaturna loba alhamdulillah. Kiai ari saya udunan kumaha? Makejang kumaha? Atuh meureun mubadir, makejang mubadir. Udunan penting ayeuna geus aya hitungan waman angfaqo dirhaman fi maulidi pakaan nama angfaqo jabalan min dahabin fi sabilillah. Jalema nu infak sadirham keur maulid Rasul penting ayeuna nu sadirham ku Allah dilipat gandakeun ganjaranna sarua jeung nyodakokeun gunung emas. Alhamdulillah. Sadirham sarua jeung sedekah gunung emas. Jadi nu dikorbankeun penting ayeuna mah Pak ieu teh harta teh nu urang Ibu. Makanya datang buludan teh udunan teh kudu pagede-gede lain paletik-letik. Pagede-gede paletik-letik di dia. Nu udunan 500.000 aya, nu 1 juta aya, nu 200, anu 100, anu gocap aya. Alah aya kene nu gocap. Pantesan ajengan telepon Kiai diantos siap abdi OTW ngan hapunten aing mah curiga. Mun aya pene teh nyebut hapunten palura moal balik. Metak insyaallah meh tere lah daripada doraka gitu we. Teu apunten kumaha ari nu gocap mah lolobana. Kudu atoh Bu aya panitia muludan teh tak ieu mah jadi nu urang. Bapak loba sawah nya lega sawah imah pageuh mobil weuteuh duit loba HP alus kuota mekprak geletuk maot. Eta HP jeung mobil nu alus nu weuteuh tanah nu lega nu urang nu batur kira-kira. Nu batur eueuh kabejanakeun palurah maot dikubur jeung pajero eueuh. Eueuh kabejanakeun dikubur jeung alfat eueuh. Sanajan sawahna 3 hektar anger we satangtu jeung sababar tangan jadi kuburan mah bener teu.
Ibu-ibu coba tinggali nu make emas, aya nu ngangge cincin aya, nu ngangge anting aya, nu ngangge kalung aya, nu make gengge aya. Eta emas nu reuncem ibu lamun ibu ngantunkeun lamun ibu maot dipake atawa dibuka kira-kira? Dibuka. Tinggal di dina safinah, barang dunya asup kana jero makbaroh wajib diludang deui dikali deui. Lamun kabawa ge kana jero kubur, dibuka emas anu reuncem teh. Lamun salaki teh boga duit kete dijual ku salaki teh. Dipake kawin deui. Atuh heueuh ngadewan ibu ge mah hirup deui atuh. Lamun salaki boga duit moal dijual ku salaki teh. Engke teh diterapkeun ku salaki teh. Dipakekeun ka saha? Apa majikan nu anyar? Kamaru kanu ngora. Leung lamun urang Cianjur ku lamun tatangga deukeut anu sok sagrup dina WA. Anu sok senam bareng di hareupeun desa. Anu sok bareng arisan atuh eta mah kapangieun ku Indosiar mah jadi film ajab difilmkeun. Judulna teh Persahabatan Membawa Musibah. Na kunaon popotonganna didodoho. Ye bisa Pak eta harta nu loba mobil nu alus imah nu pageuh bisa jadi nu urang dengan syarat dijual mas nu reuncem dijual tuluy dibikeun ka masjid tuluy dibikeun ka pesantren tuluy dibikeun ka santri dipake ngabantos kiai dipake muludan dipake rajaban ngaranna sedekah jari. Tak ieu mah jadi nu urang sedekah ieu mah ngan hampura anu penting ayeuna mayar son pangbadagna anu mayar kiai pan dibayar bener teh lain gratis tawa aing mah kan bae da teu alus kabeh pan milik teh anu mayar lampu nu mayar tenda mohon maaf bapak duunan badag penting ayeuna belum tentu dapat syafaat Nabi yang paling tinggi. Kenapa? Diteruskeun di tempona sabada urang ayeuna naon teh beres tina maulid Kangjeng Nabi aya perubahan atawa eueuh balik ti dieu. Lamun eueuh perubahan wayahna we beureun syafaat teh syafaat kelas ekonomi sarua jeung tukang mabok. Ngan mudah-mudahan sanajan anu hanap urang teh bakal meunang syafaat ti Kangjeng Nabi. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Sok matak target kita malam hari ini tujuan urang maulid penting ayeuna belaan hujanan keur naon ieu teh? Keur ngakur-ngakur akhlak urang jeung akhlak Kangjeng. Kang lamun can akur urang akurkeun sok nya. Tah kitu. Kumaha kiai cara ngakurkeunna? Da akhlak Nabi teh seueur bula mun dicaritakeun mah dina Madarijus Suud sakitab nyaritakeun akhlak Nabi. Dina Al-Barjanji Sejafar Shodiq sakitab nyaritakeun. Si Tuduror dicaritakeun akhlak Nabi nya. Kabeh nyaritakeun akhlak Rasul. Ieu we nu paling gampang ya, nu paling simpel. Nu mana kiai dina Al-Qur'an. Ieu mah Al-Qur'an mah kabeh ge baroga. Gaduh Al-Qur'an gaduh. Balik ti dia buka ayatna, cek ayatna, apalkeun ku ibu, sarwakeun jeung kalakuan urang. Surat naon kiai? Surat Al-Fatah. Surat naon cenah? Surat Al-Fatah ayat terakhir. Cek balik ti dia ayatna. Kabehna teh aya 5 faeusina teh. Sabaraha cenah Bu? Aya 5 dibaca kabeh moal parat tu jam 10 tingali setengah jam deui berarti. Hiji we atawa 2 tama pamali ieu nya urang akurkeun sok. Lamun nu 5 euteup akhlak teh kana akhlak eta urang berarti hebat muludan urang. Aya Arab-Arab syafaat anu luhur. Tapi lamun nu 5 akhlak Nabi, akhlak umat Nabi dina Al-Qur'an dicaritakeun aya 5 kabeh wah hiji-hiji acan anu keuna berarti jong muludan urang. Balik deui sing alus muludan urang sing hebat. Sok urang baca ayatna. Nu apal babarengan baca. A'udzubillahi samiil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu alal kuffar. Muhammad teh utusan Allah jalema anu babarengan jeung Muhammad ai li ashabihi ai li ummati tegas nama umat Muhammad sahabat Muhammad hiji cenah Bu akhlak umat Kangjeng Nabi Muhammad teh dina Al-Qur'an mah galak ka kafir bengis ka kafir termasuk kena akhlak budaya metode program-program kekafiran. Palura urang cancel heula galak ka kafir.
Kunaon di cancel Kiai sabab ieu kitobna aya teh keur kafir harobi. Di Karawang mah Kiai teu aya kafir harobi leres teu. Aya na kafir harobi ti ibu di Palestina, Israel. Ta eta Israel kafir harobi. Di urang mah eueuh kafir harobi teh. Aya ge di urang mah kafir dimi. Sa kafir dimi teh anu bager ka umat Islam. Kafir teh pan aya dua. Harobi anu galak, anu milara, dohir. Aya kafir dimi anu turut kena aturan Islam. Ta eta mah kafir dimi tara milara, urang salat masing-masing bahkan usaha bisa jeung kafir dimi mah. Cara saha di urang sabangsa ning singko pan aya lain. Si incek, lu panjing, teh koseng, cang siang. Tung seng liang tai eta mah aya di urang ge. Di Cianjur ge aya, bahkan di Jebro di Wing mah aya kuburan Cina loba. Di urang aya nu kitu mah Kiai, urang kudu kumaha piraku kudu aya kafir ka dia nu bager cabok entong. Aya kafir tampiling entong atuh KUHP eta mah. Eta mah lain keras atuh kasar nu kitu mah. Saoha dua gaplok mah. Ayeuna kudu keras karena naon tah nu dikudu kerasan ayeuna di era globalisasi, di era digitalisasi zaman now ya 2025 maju ka 2020 genep nu kudu dikerasan ku urang ayeuna lain kafirna tapi metodena budaya tak ieu nu paling ese. Kafirna mah palura lamun dek ngabangun gereja deket masjid dia bisa diubrak-abrik ku tatangga sababakan. Lamun dek bangun wihara bisa dihancurkan ku sakampung sa-RT ieu. Tapi akidahna anu euteup jeung urang, metodona anu sarua jeung urang, bahkan budayana anu nempel di babakan ieu hese ngaleugitkeunna. Pan Belandana mah geus eueuh ti babakan teh. Portugis teu aya, Jepang geus eueuh baheula nya. Inggris jeung sekutu geus baralik ngan kalakuan Jepang, akhlak Portugis, kalakuan Belanda masih kena tinggalan di urang di dieu. Anu bertolak belakang jeung aturan Allah jeung Rasulullah masih keneh loba dipigawe di urang. Mana anu paling babari anu kudu dijawaan ku urang ieu mah anu nempowe sabab saya tidak punya ahli riset. Saya teu boga ahli nya. Ieu mah anu paling dohir we anu katempo anu mukhallid anu ngaiji jeung umat Islam anu pacampur anu hese ngabedakeunana ayeuna teh anu paling ese teh hiji Kiai dina pud. Naon pud teh kadaharan. Sok tingali bu, cek kadaharan ayeuna jeung baheula beda. Entong jauh-jauh Indonesia. Curug we di dieu di Karawang. Entong jauh-jauh Karawang, babakan we penting ayeuna coba tingali. Abdi kukurilingan dina muludan Kiai mohon maaf dina muludan zaman ayeuna papais teh geus eueuh ayeuna teh. Bugis geus tara aya dina muludan teh. Heueuh makanan legend teh geus arareueuh, gegeplak tara dijieun ayeuna teh. Wajit geus eueuh. Opak aya opak, ranginang aya, kue aya, putu ayu aya, cucur aya, burayot aya, nyata eueuh, dalamun aya mah pinuh mobil teh, ngane eueuh, tak itu matak hampange itu pasti da ngecuriga, da kunaon da tara dijieun ayeuna mah. Budak urang Kiai tingali budak urang kadaharana naon cing ayeuna lain gagetuk sampel lain tales Bogor Singgarantung di puncak tingali eueuh nu meuli ayeuna teh geus teu payu ayeuna teh budak urang kadaharana naon cing seblak ceker waduh ceker mercon Pizza Hut Lajato KFC McDonald aduh budak nu leutik kadaharana naon sosis bakar anu leutik pisan tahu bulat digoreng dadakan 500 haraneut keneh aing jadi dagang tahu euy beki penting teh beki lieur Kiai haram eta katuang nu ditatan lain haram aing nu dagangna di urang mah di curug di babakan da katempo balanyana ti pasar Kosambi nu dagangna wau KTP-na Islam tatangga urang ngaranna Mang Udin contoh ieu mah Insya Allah dagangan ge produk halal tapi lamun dagangna batur teu apal KTP-na teuing saha ngaranna imahna di mana agamana teuing naon
teuing halal teuing haram pan ayeuna teh Pak Kiai geus talal baaturan ayeuna teh nu penting ngeunah kana lisan raos digayem wareg kana patuangan lamun pakaian alus dipake selfie digaresek urang terus gitu. Sedangkan lamun barang kafir asup kana jero patuangan jalma Islam bahaya ceuk saa lain ceuk si jujun da wing mah dibere lisan wungkul. Cek Nabi daun Nabi man akalal arom asod jawarihu saja maknun kana barang haram riget anggota tubuhna dipakai ibadah. Ibu-ibu patuangan keasupan ke perkara non halal mohon maaf mangka ibu bakal gaya diajak kana kealusan hese ieu hate diajak kana kabeneran ngaji hoream salat ngaji puasa sodako rutinan hoream hawana teh sok patapakuran tong jauh-jauh batut pamajikan urang we di imah boga pamajikan cerewet beakar teu soleh pamajikan teh da biasa i cerewet mah awewe mah da bibirna pandua ari awewe mah kiai ieu mah super cerewet da kunaon deui tatangga meuli lomari pak lomari aing mah hayang ganti alah ripuh aing kitu mah euy tatangga meuli kursi hayang nu anyar tatangga meuli kulkas ngahodhod we teu bisa kaluar. Nah kunaon nyebret sok aya nu nyebret usalakina teh dikerok eueuh da nyaaheun bisi muriang bisi asup angin ai sugan teh lain asup angin da teu beureum dikerok teh kadang ngajeblag gambar politron nah tongongna teh ceuk salakina teh nah cenah maaf tongong teh jadi 2 pintu diajak ngaji neng ayo rutinan mangga ti payun saurang taliwat nu nyamper teh nyi hayu urang pengajian mangga ti payun duaan tak los neng hayu urang ngaji mangga nganti payun we bojo urang mangga jawab nanti hari ini teu ngajedog ge di imah aya nu kitu pamajikan akang teh nya pamajikan uing da jauh ayeuna ibu balikeun bu boga salaki bedegong nah kunaon bedegong kita ngaji hese duit teu bogaeun rokok beki ngopi beki ai gawe mu ngalumu ke juga laputut sok aya nu kitu kedul beak harap di pentajang jajan budak teu mere di pentajang meuli token lapur di pentajang meuli beas eueuh ai dina kopeah gocap jang meuli rokok disumputkeun nu paling parah ceuk ibu teh boga salaki teh ngerakeun kiai ngerakeun kunaon sok pulang paling tara ai pulang paling mah naon atuh eta we ditatanyakeun ku Pak Kadus ditaroskeun ku ketua DKM ceuk ketua DKM teh ece ari salaki ece hirup kene meni molotot dikitukeun teh pajar teh ngaledek ajengan ka salaki uing dah hirup kene si teh can pae eta we ceuk ketua DKM teh salaki ece mah tara papenak di masjid mingguan tara aya berjamaah lapun jumahan elos. Nah kunaon apaan lamun disamper teh Kang hayu urang rutinan aduh aing nyeri sirah bari dicekelan Kang hayu urang berjamaah nyeta nyeri suku bari dicekelan datang BCS nanu katilu nyamper yuk urang ngusep dagoan da meuni nerekel diajak ngusep aya nu kitu salaki teh Allah karim tong siling salahkeun Pak cek deui bisi non halal asupna patuangan urang jadi hese urang diajak ibadah betul ayeuna ibu jeung bapak boga budak bedegong sok aya budak nu bedegong diajak ngaji hese diajak salat hese nu badag dititah masantren ka dieu masantren ka ditu sabulan balik jeung lomarina duit bangunan geus dibayar, duit rutinan dibayar, sakali masuk daftar 10 juta. Ai mah santren ngan 2 minggu. Aya nu kuliah semester weh, hayo. Menta duit jang skripsi jang semester batur mah 3 tahun beres skripsi eta mah geus 6 tahun. Hayo he kuliah teu wisuda-wisuda. Aya budak nu leutik diajak ngaji ese, dititah salat bedegong, dititah ka warung jang meuli sabun wan piro. Menta buruh sok aya budak nu menta buruh budak bedegong teh nu kitu teh cek indungna ka warung heula meuli sabun tak aya duitna gocap 50 engke balik ku mama di buruhan budak lumpat ka warung dah hayang buruh
ningang nepi ka imah mah ieu mah nu gocap keur dede nu 30 mah inungna molotot duit budak leutik nyokot duit 30 cek inungna montong piraku budak leutik nyokot duit 30 gede-gede teuing na keur naon apaan cenah ieu teh keur top up naon FF Pri ML mobil nini nu karolot ngarti teu Mobile Legend atuh belet kene ngaji teh Mobile Legend teh kana tong pikiran bisileun mah tina tarigu make gula diemple-emple di jeuda teh ese aing jeung bodoh mah euy Mobile Legend teh kaulinan budak ece heeh tina HP lamun aya yang maju teh akuna teh kudu di top up ai di top up na teh kudu dibeli na teh ku tiud kunaon cenah aduh sagila kana duit boy ku duit 10 30 15 cek inungna montong lebar seteku inungna duit 30 teh dibalikeun kana kuota mah lebar kumaha mah dibagi-bagi kasep nu 10 jang jajan lanceuk maneh sakola 2 aneun da aya MBG ayeuna mah jadi duitna dipotong 5.000 tina 10.000 teh anu 10 jang lanceuk maneh sakola anu 10 jang bapa maneh isuk-isuk gorengan ABC plus jeung jarum coklat isuk-isuk anu 10 jang mah cenah meuli sabun bisi kurang ari dede mana pulangan data tadi gak yang pulangan pan yang diburu anta dede mah ieu 2.000 jang meuli cilok budak tina 30 dibere 2.000 atuh ngadat ka inungna belel mewek pak eta budak teh lumpat ke lawang pato bade nyindiran cik eta budak ayang jajan teu dibere ku mama sok aya budak kitu budak badegong teh hayang jajan teu dibere ku bapa pura-pura teu boga padahal duit mah aya teu pira jang meuli alas ya juri kuota hei tong siling salahkeun menta doa ka kiai doakeun budak abdi sing soleh salaki abdi bedegong pamajikan abdi cerewet tong siling salahkeun cek deui bawa perkara non halal tak asup kana patuangan lamun barang kafir asup kana patuangan jalma Islam nu paling parah cek Nabi man akalal haram pannaru aulabi sajama anu nuang kana barang haram seudeu neraka daging keur ngaduruk perkara anu dijieun tina perkara anu haram naudzubillah summa naudzu matak pun ku urang kudu diapikan iji eta ieu teh nu mukhalid kiai anu hese anu ayeuna geus bercampur jeung umat Islam kudu dijauhan ku urang lamun hayang diaku umat Kangjeng Nabi nu kadua umat Nabi kudu keras kana naon ayeuna pan hiburan awas HP lain ulah penting boga HP zaman ayeuna sabab ulah lamun teu boga HP katinggalan zaman jujur muda ka dieu init ka ditu panitia ka Cianjur atau ku HP HP sete boro-boro kelari Sumber Jaya Karawang tempuran kabeh ku HP amun kaditu kudu genep jam bujur ge asa deple aya nepi ka dieu teh cangkeng ge asa potong yai da abdi mah Cianjur lage Cianjur Selatan atuh di Jebron teh 3 jam hayang nepi ka abdi teh abdi heula Pak Haji Muammar tuluy ka si Lesti kadituna si Lesti mah leuwih jero ka hanap di hanap wing mah alhamdulillah ada kota sakieu mah ayo naon manfaatna teh gede manfaatna tapi madarat lebih gede matakpan urang kudu dijaga nu katilu passion naon passion teh pake tak ieu nu paling bahaya ayeuna teh pakaian teh geus bercampur ya pakaian Islam jeung pakaian kafir ayeuna teh geus hese ngabedakeun omong KTP na Islam gigireun masjid imahna ari make baju luhur nongtot hanap nengtet omong baju na jalema na Islam bapak na Islam inung na Islam ai make baju luhur nongtot anak nengtet bapak-bapak make baju teh belekak belek kek lain kok teh jarorang aing mah kiai ari make baju umat Islam kudu kumaha sok urang baca nya memeng ngeusan ieu oleh-oleh keur urang dieu make baju teh kiai kudu mah pan nya tingali wal auratul hurati wal ammati indal ajanibin jamiul badaniha hatal wajhi wal kafaini pan kitu Aurat amat jeung awe merdeka disandingan lalaki sejen sakabe badan sehingga dampal panangan jeung rai kudu dipake kudu nama keur lalaki keur istri keur pamegat baina surah barukbah keur cowok antara bujal jeung tuur kudu ditutup kudu nama kitu Bu jadi kieu Bu nya ya mohon maaf ibu-ibu urang kampung Babakan kudu nama ibu teh ditiung teh unggal poe ece bapak-bapak pamajikan teh make gamis teh unggal poe kudu nama pamajikan urang teh lain mulu dan wungkul
lain kapaud wungkul kade tak iya penting diceritakan dah katempok kumu balik mah kumu menang mah anu teu biasa ditiung make tiung nyengsol lamun teu kakenca kakatuh jengsol nate lamun kenca katu aman kaharep juga si marsa kade tenutupan lamun kenca katu jeung karep aman gagaro ayo tak eta teh ateul gagaro teh aya nu kitu da ayeuna teh kitu sarua ceuk ibu teh kiai da ngomong mah babari cobaan ka Karawang tengah poe komo ieu mah deukeut bendungan maka tiung unggal poe hareut eda curhat Pak euy pamajikan bayeung ararat sarua bu Cianjur ge komo uing mah deukeut laut Cibinong mah kaditu da abdi ge lain teu ngarti nyarita kieu teh bapak-bapak kiai mohon maaf lamun nyarita masalah orat di pengajian rutinan babak belur diomongkeun bapak-bapak lamun kiai liwat mah moal kiai ge insyaallah ngomong kieu teh tingali dina videona ku deterjen netizen diaromongkeun majarkeun teh kiai mah teu gaul kamari muharaman ulah muka baju teh ayeuna rajaban jemeunang datang muludan dangdan teh ulah lain ulah cek urang kolot baeula urang Sunda aya bahasa kieu jati ulah kasili ku junti leungit ciri datang car ciri Islamna tong dileungitkeun cara barat ulah dipararak ayeuna teh ari cara barat dipararake baju umat baratnya ari kaum Islam teu bangga make baju Islam betul aya pemuda make gamis waduh make gamis make udeng alah pada ngomongkeun encep tiga pemburu hantu cenah pan rame kamari mah Allah aya nu make gamis edas aya Habib ka dieu disebut Habib aya we jalema anu make bajuna teh tarakang turukung sugan digegereuhkeun tak ibu-ibu coba tinggal ibu isukan geura cobaan ibu pan kitu awewe ge aya ibu make baju gamis panjang make tiung panjang ari isuk ngariung kena di Bang Emok pan diomongkeun si eta tiung we panjang rapi gamisna aing ngariung kena di Bang Emok aing ngomongkeun batur teu eureun-eureun atuh mending cara saya aduh pede ari ibu kumaha saya mah kiai dengekeun ka Bang Emok tara nginjem ka batur ngomongkeun batur salat muludan maca Quran rajaban puasa dikir sodako ala tara kabeh aja mah aing mah bawa pisulueun sarua ai kitu mah meuni ayeuna loba nu kitu make jilbab digaleunggeureukeun ai belekak-belekek di araran kan kitu ayeuna teh memakai jilbab rapi sopan dan beradab dan itu perintah Tuhan dipersoalkan betul pakaian mini yang membangkitkan birahi dan mengundang kejahatan tak keberatan bila aurat rat gitu aja di batur mah rame eta teh rat ngajawab erek moal ayo meterek ngeusan bila aurat gitu menang naon cenah mah ngaji jejun muda teh menang rat hadapan rat nu kaingetna teh terbuka ka kemaksiatan tan melanda ya tungtungna teh ngagoak pan lagu Roma eta teh Romana keur ngora palurah kelorap ke ngora malam dina kaset teh ngagoak ciri khasna teh ai geus kolot mah ayeuna dina akademi kana tinggal dina Indosiar Roma teh jadi muriang laguna teh da geus kolot ayeuna mah perjuangan jadi kitu Pak Haji teh gitu tanu mah kaset Roma keur ngora Allah karim ayeuna teh loba nu kitu bu cek ibu-ibu teh kiai kumaha uing mah baju seksi boga baju tarakang turukung boga baju belekak-belekek boga kudu diduruk entong saya beres solusi bisi pajarkeun kiai tegaul ibu kadang-kadang jujun muda nyarita masalah orat ajengan ti Cianjur kam supai kampungan sekali upaya nah kunaon tegaul ajengan eta mah nyebut tegaul ka abdi atuh salah partai eueuh
Abdi mah YouTube boga, TikTok heureuy, Instagram aya, WA aya, naon eueuh di aing kada coba. Eta cenah geuning tagaul lain tagaul nu tadi teh jati ulah kasiri ku junti leungit ciri datang cara. Ciri Islamna tong dileungitkeun ladang tina muludan cara barat ulah dipararak. Anu make baju belekak-belekek teh eta teh cara bar. Umat Islam kudu tertutup. Makanya saya papatah ka bapak-bapak. Pak, aya kene Pak. Aya kene Pak. Ayo bapak-bapak, lamun pamajikan tadi tiung keluar imah polototan Pak. Osok tara molotot ke pamajikan lamun tadi tiung. Osok hebat. Bu, repeh sinjalujur. Osok tara ibu lamun tadi tiung ku salaki di polototan. Jadi beda nepi ka dieu. Aing ngawadu teh sing kompak tong ngalilieur ajengan atuh. Cek ieu osok, cek ieu tara. Cek bapak teh lain tara kiai, pan pamajikan uing lebih tarik polototna daripada saya. Atuh teuing ai kitu mah polototan Pak. Kunaon kudu dipolototan? Mohon maaf, lamun diantep salaki kabagean doraka. Cek saat cek Nabi urang baca hadisna ayu mamroatin horojat min babidari amujainatan mutoibatan bitoibu adalika zaujuradin pan gitu. Likuli kodamin baitin pinar saban-saban lengkah aya awewe muka-muka orat bojo muka-muka orat salakina ridon dititah ku salaki dimodalan ku salaki tara digenggerekeun ku salakina teh tara dipolototan salakina antepan ridon salakina likuli kodamin baitin pinar saban-saban lengkah wanita itu keluar dari rumahnya satu langkah satu rumah satu langkah satu rumah satu gedung di mana dina naraka kersa keur jadi salaki. Awas, makanya saya molotot Pak kunaon salaki kabagean. Lamun abdi mere duit ka urang dia 100.000 dibagikeun teuing manfaat teuing moal, bawa kana nasi goreng ge beak dibelikeun. Tapi lamun mere peringatan jiga kieu sugan we abdi jeung urang dia papange di surga jadi dulur urang amin. Ya Allah ya Robbal. Lain ulah Bu, dangdan teh lain ulah. Islam teu ngajarkeun ortodok, Islam teu ngajarkeun kudu naon teh kudu kotor. Tingali dina kitab-kitab fikih. Sabada ngajelaskeun tauhid nu dibaca teh toharoh. Ai toharoh teh kudu suci, ai suci teh bersih, ai bersih teh kudu rapi. Umat Islam teh kudu geulis, lamun awewe, lamun lalaki kudu ganteng. Sabab naon keur ngajaga marwah martabat umat Islam. Ulah belekak-belekek kade. Heeh. Jadi ibu lamun mung ditiung, mung digamis, entong kan bae, moal doraka moal. Jujur muda tanggung jawab, tong di calana sekalian. Naon syaratna? Hiji, kudu duaan jeung salak. Aing disurakan euy wayo cenah. Ye hampura da can mangi anu di luar jeung salaki tetep eta teh jadi dosa. Makanya lamun ibu dangdan hayang jadi ibadah mah kudu keur salah baju seksi tong diduruk ibu lejing teh pake you can select mong teh pake tapi keur nyang hareupan carog ge ulah tibalik jati kasili ku junti aya dek kaonangan kamuludan karajaban babak belur pabrik cet pararinah kena beungeut ari nyang hareupan salaki balam jumah ger ngadahar sebelak ceker memeh sare ngadahar basreng atuh pahang. Dia asun teh bau cikur atuh dangdan teh harita me jadi ibadah baju seksi teh pakena harita komo lamun ibu boga salaki di Bandung di Surabaya di Cianjur gawe teh tugas teh weekend balik ya saminggu sakali poe Sabtu ece punten ibu-ibu poe Jumat teh geus ka salon ece teh kudu nama dangdan osok ka salon tara deui wae ka salon ece buuk teh diome kulit teh di bleaching buuk teh smoothing highlight hejoan berem koneng mantega salam sereh duruk sakalian belum hulu ngaranna teh pan rupa-rupa kang aya awe mah nya mending keneh urang mah 20.000 tiis urang mah dicepak coba awewe palura di Cianjur smoothing 400.000 Pak. Kunaon mah apaan ku smoothing mah buk teh jadi lempeng kutu luncat ada panas apaan lisa ngacleng bari 2 jam cangkel smoothing maka teu mampu smoothing atuh sing rapi baju seksi teh pake keur nyang hareupan salaki baju teh sing rapi dangdan nanti leuwih di salaki balik gawe palura setengah jam panto can dibuka. Assalamualaikum
Assalamualaikum. Sugan teh dangdan cek salaki meureun si neng teh surprise. Dangdan mata klami ge tepi kalami dangdan teh sugan teh dangdan adipek teh hudang sare. Waalaikumsalam. Iler dah dir ka dia gelik. Cileuh rametek can dilap. Nu paling parah buuk ngarawig. Atuh salaki muka panto Allahu la ilaha illallah sia maca ayat kursi. Nakunaon apan diharap ngarawig jiga mak lampir. Jeung salaki ieu teh pamajikan atawa nini lampir. Diteuleuh-teuleuh geuning jiga inung si dede ngancan mani buuk can disisiran ada sono 2 minggu teu panggih. Neng buru cenah ka kamar meupeung eueuh budak. Sungan teh geus beres aja kamar teh aya dibukakeun kamar pelangsung teh bau kloset kabarna teh. Nakunaon apan pempres urut budak can dirawatan. Nu paling parah dina bas dina kasur jeung dina bantal berjajar pulau-pulau sambung menyambung menjadi satu itulah dahdir ece mit amit aing mah. Hei jati ulah kasliku jonti ala kuli alim lain pakaian wungkul. Kasab kade ulah nurutan kafir, ibadah ulah nurutan kafir, bahkan pergaulan jauhan tina perkara-perkara pikafir. Naon sababna? Ieu teh ciri urang keras kana kafir, ciri urang keras kana program-program kekafiran. Geus setengah 11 urang simpulkeun. Hiji, kita berkumpul di sini semata-mata memperlihatkan rasa cinta kita kepada siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Mudah-mudahan dengan cinta kita malam hari ini berkorban, kita dibalas dengan Nabi oleh Nabi dengan cinta yang lebih besar. Kita dapat syafaat dari beliau. Amin ya Allah ya Rabbal. Umat Muhammad bakal menang syafaat anu badag teh aya 5 kabehna. Hiji, galak ka kafir, keras ka kafir, termasuk kena akhlak, budaya, metode, program-program kekafiran. Nu kadua, nu katilu, nu kaopat, nu kalima engke deui lamun panjang umur buah tomat, buah peuteuy tamat. Doa ku saha ku abdi? Ku Abah. Oh borongan ieu mah euy. Ayo ngadoa. Mudah-mudahan kalepatan urang penting ayeuna diampuni ku Allah. Amin. Kasayan timiti calik tapi kabalik nya ditampi ku Allah jadi ladang ibadah jaga dipaisab. Amin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa sallim wa barik. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbing bana bima alam tanah rabbi alimna alladhi yang fauna rabbi pakina wa paki alana wa qurbatilana fi dinina tawasana bi ta'alumin tawasana bi ta'limin ang tarjukuna wasil wa ang tarjukul amana. Allahumma barik lana wa li jami auladina wa talamidina wa talamidatina minal ulama'il amilin imamil muttaqin salihin ta'ina lillahi wa rasuli tahlana ababal khair wa ababal ilmi wa ababal rizki wa ababal ibadah wa ababal istiqomah wa ababal husnul khatimah khususan ila ruhi wa jasadi sayyidina jamanu hadirina istajib doana ya Allah, istajib doana ya Allah, istajib doana ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban walhamdulillahi rabbil alamin. Bobok sapanon carang sapakan mun bobok pekeman mencarang pek ayuban wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.